kan gerak Allah tah gerak Allah tah geus kakolot dakeun rineh eta teh geus eueuh belenggu nu sabenerna mah tinggal ngadeukeutan pangajian haju ngamantapkeun mokuskeun diri ibadah ka Gusti Allah henteu kudu hese capek eta pangbloon-bloonana pangbloon jelema nu geus teh hese capek belenggu arareueuh tapi teu daek ibadah keneh bae siksana leuwih gede ke di akhirat bakalna gede jasa tah di akhirat eta kos kitu panggede-gedena siksanya na cak Allah teh sia teu daek ibadah bae ka aing sedengkeun ku aing geus dimerdekakeun sia taruhlah masa muda na sia gawe taruhlah masa muda na sia dagang taruhlah masa muda sia naon gitu ngaranna bersikeras usaha tapi pan ku aing dibere umur panjang sia ajo ku aing belenggu jang dahar ambalayah pake ambalayah geus eueuh belenggu bahkan pamajikan ge ngucap ka maneh bahwa atuh haji ka ditu bae atuh jabung ka pengajian ka mushola ka masjid tapi sia masih kada teu ibadah keneh bae maka ku aing sia ieu bakal disiksana 7 lipeteun anu biasa jelema geus luhur pangkatna bisa morosot ku gara-gara mio gara-gara apansa gangguan hirup loba disebut awaiq gangguan nuku urang kudu disingrai-singraikeun sebab satungtung urang aya bang baluh urang moal jadi jelema luhur kabang baluhan ku dunya kabang baluhan ku makhluk kabang baluhan ku nafsu kabang baluhan ku setan urang moal usul ilallah mahfud ngaranna kudu diusahakeun ku urang mimiti micenan watek-watek nu aya di awak urang babari urang ngomong nama ngaji teh ai ngaji nama cak Imam Ghazali babari jasa praktekna hese urang ulah-ulah ngalengitkeun watek-watek anu aya di awak urang keseluruhan hiji baheula mata teh resepeun berwatek neuleuh nu geulis hiji bae mata ku urang ditapaan teu bisa urang meureumekeun mata hiji ta eta ngaranna bang balu satungtung urang teu ngariadohan mata urang moal jadi wali duatang kang ngujur ngaler moal jadi wali capek berangkat gencan geus capek abo ieu mun berangkat paeh ieu mah cili ngabogaan watek resepen pisan lamun ngadengekeun suara-suara nu merdu teu kadele ku urang sisarwitina mah tapi suarana duh di balik tembok ada suaramu ngos-ngosan tah eta ngadengekeun suara aya lazat sesuai jeung watak diriadohan ku urang denge urang wajin teuing urang elmuna hebat sakikituna bae
sakit itu naba insyaallah ya Allah gitu kene irung gitu kene sungut gitu kene leungeun berwatek leungeun tersepen jasa mun nyekel nu empuk-empuk tadi riadohan kurang atuh geus mengpele jadi eta horenganan naon ngaranna babandul mata babandul cili babandul irung babandul sungut babandul leungeun beteung dubur kubul etalah anu ngahalangan usul ilallah sehingga urang teu bisa hiber ka Allah mentek riyadhah ngajar nafsu mujahadah merangan nafsu Masya Allah Masya Allah Masya Allah carana supaya orang keluar tina belenggu eta maka orang kudu loba tafakkur jeung muraqabah jelema lamun dibelenggu di penjara mah bisa ceriknya naon bae dikorbankeun ku nyana komo jelema ternama aya tanah-tanah dijual jangan leungitkeun belanggu dirina anu keur di penjara kendaraan-kendaraan dijual jangan leungitkeun beban belenggu nu aya di penjara segala rupa diusahakan sugak sogok kiri kanan terus nu pentingnya na merdeka tina belenggu penjara diusahakan ku sahabae oge tapi ternyata belenggu hate anu bakal mawana langsa di akhirat teu pernah kunyana diusahakeun teu pernah kunaon ieu kebeloonan urang beloan eta aya hiji waliullah di penjara datang ka di penjara di jero nyana dikerumuni ku ahli penjara datang menyapa mama kok bisa asup ke penjara mama maling geus henteu mungkin mama boga kalakuan anu teu endah meureun sampai datang ke penjara onto mama kayak bisa ka dia zolimna penguasa mama mah dakwah teu senengeun penguasa di dakwahan asa kasinggungnya na maka mama dijeburkeun ka jero penjara kumaha tuh yang geus kieu mama teu kumaha aja mama masanajan di jero penjara merdeka di mana horeng cak nu sejen urang ka dieu hese ka dieu hese ai aslina merdeka mah teh hirup di luar penjara jeung di jero akur pangeranna Allah keneh ketika urang di luar penjara jama mama itu haram ieu haram itu embung ieu embung atuh di jero penjara ge naon bedana aja itu embung ieu embung teu beda di jero penjara jeung di luar penjara mentek Kangjeng Nabi Yusuf mah hayang di penjara bae nya nama nikmateun di jero penjara Kangjeng Nabi Yusuf mah sebab naon leuwih nikmat ibadah ka Gusti Allah di jero penjara eueuh nu ngaganggu batan di luar wali mah pandanganna kos kitu pohara jasa nu mentak eta wali dikiriman ku guruna sajadah cak guruna lamun maneh hayang kaluar ti penjara yeuh kuncina diberep sajadah dihamparkeun ku nyana di jero penjara cak anu sakelilingna
maknya sajadah bisa mukakan kunci. Kunci penjara mah besi, lain sajadah. Cak wali teh hebatan keneh sajadah batan kunci gerage. Tok, lamun maneh yang kala luar kula rek ibadah ka Gusti Allah. Aju maneh kala luar ku kula dipangmukakeun. Bener mama? Hei, itu tenang wae sih. Bontot bae bisa salam ka laut. Atuh komo ieu sajadah. Hei, komo kumisa bibrozak. Si jampang mah teh eleh kunyana. Masya Allah, jelema mah jelema nilai kumisa bibrozak biasa-biasa bae. Tapi monyet masih enak. Nyana ngamparkeun sajadah di jero penjara. Cak mama kula dek ibadah ka Gusti Allah. Langit eueun mesen bisa dijieun ku Allah. Bumi eueun mesen karep Allah bisa dijieun ku Allah. Eusina eueun mesen karep Allah bisa dijieun ku Allah. Nu ngahirupkeun Allah, nu ngamaotkeun Allah. Anu nyugihkeun Allah, anu nyangsarakeun Allah, nu nyehatkeun Allah, nu ngagringkeun Allah. Hakikatna nu ngasupkeun ka penjara lain penguasa Allah. Ketika Allah dek keluarkeun gampang. Ye, mama ulah sok loba omong lah, sakjana coba buka. Ayo. Salat, sholli, Allahu akbar. Aya nu ngomong mama, eta salat usolina nan usoli libukail kunci, Allahu akbar. Sia sok aya nyoba segala salat bae usolina ditanya ku sia. Komo lamun hayang salat hayang ieu naon gara-garana batu cincin daratang gitu. Bangsa per naon ngaranna dare-dare. Dunia supaya datang aya salatna. Tah eta bae cenah kiai itu sia mah kitu bae pan. Salat Allahu Akbar, beres salat maca nyana wiridan. Ya hayyu ya qayyum, ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Mal diteruskeun ku aing bacana. Kayak kusia dipraktekeun paranti muka kunci. Aju sia maling. Ditanya ilmuna nang tiki uci cenah. Pan aing jadi agen berarti. Wah, teman kitu-kitu mah bau rahasia tuh. Wah, si hayu qayyumna mah kajen teman. Beres salat doa langsung tadi bener bae. Tengah peuting kira-kira jam 1 nya salatna eta pintu penjara kalaluar. Pret. Digerokeun ku nyana. Kalar, aya geura, mesti keluar, lupat. Ai mama mau moal. Kan mama ai mama. Maksudna mama moal kalau moal mukakeun lawang doang jang maneh. Ci. Endek ke mama nu keluar, jangan nu mukakeun ge mama. Henteu, maneh bae. Mama mah ngan sakadar jang batur doang. Mama mah geus teu kudu, mama mah geus. Bener mama, bener tuh sasalaman. Entah kudu sasalaman geus ulah. Kabura penjaga sih ya ke. Kalau luar kabeh plok beres ngunci deh plok padahal di dulu ku penjaga isuk-isuk dek dirangsum iya kamarana kosong tinggal ayam mama bae keur salat duha Allahu akbar bisa ditanya terus duha maca Quran terus baca Quran zikir ke salat zuhur Allahu akbar tas zohor langsung maca Quran deui zikir deui Allahu akbar. Cak penjaga aing irhananya ya. Bisa aja jana. Akhirnya minta nyana ngadeukeutan mak. Punten kula ieu minta kesempatan nek ngobrol wae ka dieu ya naon.
mendek nanya baik nu aya di dia sababara kamar kosong kamar anak balik cek jujur bisa barhalik pan kami narangtung diharap kok bisa teka deleku kami mukaken lawang nasaha Allahnya kami nyaho kami Pangeran teh Allah Yunus bisa mukaken ki sabab nasa sajadah Mama ulah sok pabelit ngomong saya doa minta kagus ya Allah Mama nu Allah lawang nu Allah dikunci nage kunci Allah jelema hayang kala luar geus sababaraha tahun mohon ka Mama aju Mama ngadoa kala luar pan ku kami teu kadeuleu atuh eta mah pan lain mata ceknya mata mah di dieu ieu mah lain mata ieu mah mata lalagaan ieu mah aslina mata mah di dieu ceknya di kolbu geus ieu mah sanajan beunta bisa teu neuleu sebab ieu mah lalagaan mata ieu mah rohna eueuh teu bisa neuleu nu ieu mah tanu mantak aslina mata mah nu ieu bu eta penjaga kabeh dulur kadari urang ngaji wali mah di mana ge ditaluturkeun ngaji bae coba Mama bejakeun coba deui wow kabeh kru penjara hadir kabeh pimpinan penjara ge hadir coba Mama jelaskeun cak Mama nu mantak ieu kaluarga sababaraha taun nyana dirindukeun ku dulur ku anak ku tatangga jeung can puguh boga kasalahan nu asli lantaran model kula bage asup ke penjara teu boga salah ku zalimna penguasa maka kula ge ngerkesela ka Gusti Allah wajar henteu mun dikaluarkeun ternyata cek Gusti Allah wajar sebab teu saimbang jeung kasalahanana maka Mama ngadoa ka Gusti Allah nah kalaluar setelah keluar ngonci deui nu dipertanyakeun kami jadi penjaga di dieu berang peuting kok bisa teka deuleu cek Mama mata nu ieu mah bisa neuleu bisa henteu lantaran ieu mah mata lalagaan mata nu asli mah nu aya di jero kolbu di mana mata di jero kolbu muka maka boro-boro nu aya di hareupeun tuh Mekah Baitullah kadeuleu tuh Madinah Kangjeng Nabi katingali berbagai-bagai wali-wali Allah makomna kadeuleu bahkan lain nu aya di dunia bae di alam akhirat alam barzah bisa kadeuleu alam akhirat jembatan Siratal Mustaqim kadeuleu maka ku kadeuleu nak mata hate bisa neuleu ieu jelema-jelema nu zalim jelema anu kru-kru penjara cinggala luncat magudubrak ka neraka kadeuleu ku Mama kami ieu ka neraka kabehan kabeh kaget Mama ulah sok macem-macem Mama mah teu macem-macem kos potot gambar sama macem bae cek Mama eta kos kitu kadeuleu ku Mama zalim ya. Nah pertanyaan kahiji geus terjawab ternyata mata ieu mah lalagaan mata asli mata kolbu ketika mata kolbu geus muka ujianana moal daek cicing di dieu jadi penjaga moal daek jadi jelema anu teu nurut ka Allah jelema nu teu nurut ka Allah nu zalim eta mata hatena anu henteu muka pertanyaan kedua naon sababna Mama ai batur dikaluar-luarkeun ai Mama henteu pertanyaan kedua coba kunaon batur mah penjara teh belenggu asa terbelenggu nyana di jero penjara lantaran nyana mangan sakadar mikiran teh dahar nginum dele ieu denge ieu irung ieu dan lain sebagainya geus atuh nyana mah di penjara teh kesulitan ai Mama mah tepati di urusan mata ieu celi ieu irung ieu dan lain sebagainya Mama mah ngurusan teh kolbu ai kolbu jelemana di jero penjara bisa ka sorga bisa ka mamana jelemana di penjara bisa keluar mata kolbu maka mana-mana jelemana di kamar jelemana di masjid jelemana di penjara gitu-gitu kene sebab naon nyantelna jeung Allah Mama coba-coba kami pagahan atuh abeh kami bisa ibadah ya apiap ka dieu ieu jadi ieu endek jara diwali kabeh
kabeh belajar ka mama mata yang keluar di penjara kumaraneh dek dikaluarkeun kami mama moal di penjara bae moal model Habib Rojak mun di penjara moal yang keluar naon sebab nama keluarga henteu guna ku pamajikan dicarekan bae dina nalika balik ja pamajikan geus teu butuhun sebab budongkar antikna geus teu hudang cek Habib Rojak aing dek naon di luar cek lah maning di jero lah disumbang cek nya dahar tinggal dahar nginum tinggal nginum aya teh jelema nu di penjara model kos kitu eta buktina si eta jadi jelema anu geus deket ka Allah mah hirup sarua bae kayak kok bisa kos kitu lantaran deket jeung Allah ai Allah mah teu kakurung ku waktu teu kakurung ku zaman teu kakurung ku tempat ja urang nu kakurung ku zaman jeung kakurung ku tempat mah urang mah sebab urang mah kasorot ku panon poe ai Allah mah nu nyieun panon poe geus Allah mah teu kakurung ku zaman teu kakurung ku tempat Allah mah mun urang ngadeukeutan ka Gusti Allah bakal boga perasaan bahwa urang teh teu kakurung ku tempat teu kakurung ku zaman ku waktu atuh sarua bae di luar penjara jeung di jero penjara ibadah we ka Gusti Allah akur bae beurang jeung peuting lantaran teu karasa beurang teu karasa peuting eta kabeh penjaga penjara ngararaji sakali dua kali tilu kali dasar hikmah ti Gusti Allah asup ka jero hatena eta kru penjara jara diwali kabeh akhirna cak nyana urang baralik bayu baralik penjara kosong raja bingung raja wah iya kamarana balik cak nyana ya ku aing ditingkatkeun deui gaji embung aing mah hayang gaji ti Allah bae Panisnya jadi kararieu iya tah gara-gara mama ngadidik kami kadiri ieu jadi senyana geus dibuka-bukakeun kita penjara mama mah di jero penjara bae batur geus baralik kabeh penjara ieu kosong penjara geus karosong geus dibuka-bukakeun nyana kabeh pagaweana tinggal raja bae ieu sanu ngurusan atuh mama ieu mah geus ngurusan ku mama kajeun mama mendek jeung Allah bae cak mama teh cak maraja teh ai geus atuh ai mung keluar mah mama bae nu kula bae nu mawakeun sangu segala cai tungtung nama raja isuk-isuk mang mawakeun sangu sore mah mawakeun sangu sagala geus saminggu cak mama sial aing capek aing raja tah lain sieun jadi raja bingung kita keluar embung aduh itu raja geus eta naon ngaranna ngarayu supaya mama keluar henteu embung cek nyana geus ngeunaheun jasa di dieu cenah di penjara akhirna mama ge nanya eta raja ku mama bisa jadi betah di dieu betah sebab hirup jeung Allah di luar jeung Allah di jero jeung Allah teu karasa beurang teu karasa peuting mama mah dahar sakieu teu dahar sakieu geus nikmat jasa cek tuan raja coba konsepna naon sih mama piwalian dia ya asana negara ditinggalkan ya cak mama hiji tuan raja manuk di kurungan terbelenggu nyana hayang hiber tapi di kurungan teu bisa hiber manuk aya deui manuk anu di talian jangjangna di talian sukuna nyana hayang hiber lantaran dibelenggu ku tali teu bisa hiber sedengkeun manuk mah biasana hiber ngapak hirup di mana-mana ka mana-mana kumaha nyana bae merdeka hirup tapi ulah haju Indonesia Raya merdeka mah merdeka baik ulah haju negeriku teu manuk hiberan lantaran lepas tina belenggu tali jangjang tali suku kitu kene belenggu kurung tah ketika manuk dibuka talina kikipliknya tapi can bisa hiber lantaran sukuna di talian
ketika tali nangis dibuka manuk bisa hiber ka mana bae bener tapi aya nu bloon manuk gejek tuan ngecek mama mana tah manuk nu bloon nu mana manuk nu bloon teh ya manuk anu geus dibukaan talina manuk anu geus dibukaan tali jangjangna manuk geus dibukaan tali sukuna manuk geus dikaluarkeun tina kurungna maksudna tinggal hiber ka mana sakahayangnyana bae tapi manuk teu daek hiber eta manuk bloon bin tolol bin goblok eta kos kitu kemerdekaan aya di manuk lantaran geus eueuh belenggu sebab nyaritakeun nanaon ge geus aya di nyana nyaritakeun ilmu aya di manuk nyaritakeun gagah aya di manuk jaritakeun merdeka aya di manuk kunaon manuk teu daek hiber malah kukulintingan kikipli kan eta manuk tolol bin goblok kenyahoeun nyana menikmati suasana alam mana gunung mana danau mana leuweung mana gurun manuk anu hebat mah atuh hiberan ka mana bae tah lamun aya manuk geus leupas ti belenggu haju teh hiber eta manuk tolol manuk goblok cek tuan raja teman jaka aing bisaan wali aduh tuan raja ngomong ke mama eta maksudna manuk ka abdi manuk ieu mah sok aju kasinggung kitu jasan teh mah ka abdi manuk ieu mah manuk tolol oh asa dedek bae kana hate teh mah jaka kula manuk asana asal ditolol-tolol bae ka hate kula manuk ieu mah manuk goblok cak tuan raja aing besi beuki goblok bae cek nya ja aing nu sabenerna mah hirup anu kudu hihiberan macak tuan raja kunaon atuh aing teh mani koster belenggu aing kudu mah jasa segala rupa teh aya di aing ilmu aya di aing gagah aya di aing wawasan aya di aing segala aya di aing kunaon atuh aing teu bisa hiber ieu mah percis kos manuk goblok atuh aing mah meureunana eta si mama meureun ngagoblok-goblok ge ka aing udah sok aju kasinggung jak mama manuk ieu mah tapi asa ka kula atuh aya asa mah heueuh meureun tah eta teh ditaliti ku tuan raja beuh horenganan paingan pagawe penjara kalaluar horengnya nama hihiberan engke meureunana aing di akhirat ca tuang raja teh ai pagawe-pagawe penjara aing mah di akhirat ka sorga aing mah terbelenggu rugi amat maka kuari mah ieu kerajaan deuk dibikeun ka mama wah ieu dibalik ieu mama abdi hayang merdeka kuari mah hayang hiberan ka ditu ka leuweung ka gunung ka mamana ieu mah kerajaan deuk dibikeun we ka mama kumaha jadi najis cek mama mah yang di penjara bae di dieu mama ieu penjara geus sorangan bae usah saha babaturan penjara eueuh kabeh geus dikaluar-keluarkeun ku mama aju ieu pagawe geus eueuh mama deuk di jero bae sorangan henteu sieun naon teh jeung Allah mama mah jeung nu boga dunya mama mah ambo cek tuan raja teh ku ngeunah-ngeunah teuing isi hirup kos mama abdi hayang kos mama coba bener hayang sakali dua kali tilu kali ditawajuhan kunyanat ku mama teh tuh dibimbing ih dengan singkat masya Allah teu hayangnya jadi raja ilmu kawalian teh kos kitu tah lamun guruna wali muridna jadi wali ya Allah ya Rabbi nu mantap urang mah teu jadi wali atuh guruna ge walinyi hese ternyata horenganan ieu manuk urang teh disapertikeun kana manuk teh lamun di talian jangjangna di talian sukuna aju komo nu diasupkeun ka kurung teu bisa hiber ka mamana teu merdeka ketika manuk dilepaskeun tina belenggu dilepaskeun belenggu jangjang belenggu suku aju dikaluarkeun tina kurungna tinggal hihiberan ka mana eta kayang manuk akur ngeunaheun nyana cenah teu ka pegunungan apa ka sawahan ka huma
acenan deka danau ada ka lembah deka mana bae pek-pek merdeka ngaranna hirup kumaha nyana bae nupang tolol-tolol nama dibelenggu hente di kurungan hente tapi teu da kiber ieu nu bloon urang kuari mah hirup teh pamajikan teu boga pusahan teu boga nanaon teu boga urang teu terbelenggu ku nanaon hirup teh sorangan bae kuari mah eta teh lamun teu hiber rugi lantaran nyana belengguna geus eueuh tapi teu daek hiber endahan kikiplik nyana di luhur kurung tolong teh coba cak anu boga manuk ge manuk atuh sia hiber manuk ku aing sia geus dilepas-lepaskeun teh tali jangjang sia suku sia tak kuari sia geus dikaluarkeun tina kurung hiber atuh endahan di luhur kurung kiplik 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 cak Allah teh hei manusia sia ku aing geus dituduhkeun belenggu sia teh ku aing geus diraga-ragakeun kunaon atuh sia kikiplik bae henteu daek hiber tapang bloon-bloonna jelema anu geus dikaluarkeun tidak belenggu tapi henteu daek ibadah ka Gusti Allah eta bloon eta urang kuari mah nu mantak henteu ibadah teh lantaran tekanan keluarga pemajikan ditah dagang pantes urang kuari mah nu mantak henteu ibadah ka Gusti Allah teh lantaran urang boga jabatan tekanan tina jabatan pantes urang kuari mah nu mantak teu ibadah ka Gusti Allah dengan mantep lantaran urang apatula patili di organisasi pantes artina pantes teh emang nyana mah teu hiber ya bisa di talian eta mah parantes artina pantes teu bisa hiber ge teu ibadah ge parantes geus di akhirat ka neraka ge pantes tapi ieu mah panti partai henteu organisasi henteu tani henteu gawe di pabrik henteu kemudian ngojek henteu segala rupa henteu malah cak pamajikan ge ka tuh hirup kumaha kakak bae teh mah ieu mah kula malah tuh jang geus sakikieun aja urang keur ngora mah geus kolot tapira urang mah tuh hirup ge ngadu tonggong doang sare geus eueuh kasenangan geus atuh kakak geus batu di masjid ke di mushola ngaji ka kaditu geus aya tasen di pamajikan berarti kan geus terbelenggu henteu terbelenggu jajang dahar aya ka ieu atuh urut-urut baheula teh kontrakan Jaya keneh dina teh anu kontrakan Jaya ieu lah tuh dijualan ku urang ge segala perhiasan-perhiasan jang dahar mah aya kuari mah geus kolot kakak kaji atuh geus bae kuari mah jabung atuh tuh ka ditu ka pangajian ngaji geus sanajan ka haji deuk di masjid bae ge kula mah geus ridho geus ka ditu kula mah seneng resep cak pamajikanna mah ja anak geus mandiri kuari mah incu geus bare nu ngarurusan urang tinggal duaan bae geus atuh ka ditu jabung eta ngaranna geus eueuh belenggu hajunya anana teu daek ibadah pangblon-blonna endahan jana kikiplik di luhur eta kurung kiplik cak bobogana goblok teh sih eta kan gerak Allah tah geus kakolotdakeun rineh eta teh geus eueuh belenggu nu sabenerna mah tinggal ngadeukeutan pangajian haju ngamantapkeun mokuskeun diri ibadah ka Gusti Allah henteu kudu hese capek eta pangbloon-bloonana pangbloon jelema nu geus teh hese capek belenggu arareueuh tapi teu daek ibadah keneh bae siksana leuwih gede ke di akhirat bakalna gede jasa tah di akhirat eta kos kitu panggede-gedena siksanya na cak Allah teh sia teu daek ibadah bae ka aing sedengkeun ku aing geus dimerdekakeun sia tarolah masa muda nama sia gawe tarolah masa muda na sia dagang tarolah masa muda sia naon gitu ngaranna bersikeras usaha tapi pan ku aing dibere umur panjang sia ajo ku aing belenggu jang dahar ambalaya pake ambalaya geus eueuh belenggu bahkan pamajikan ge ngucap ka maneh bahwa atuh haji ka ditu bae atuh jabung ka pengajian ka mushola ka masjid tapi sia masih kada teu ibadah keneh bae maka ku aing sia ieu bakal disiksana 7 lipeteun anu biasa Masya Allah karim ngeri sebab geus merdeka-merdekakeun ai wali mapan ngahaja ngamerdekakeun dirinya nama kuari teh naon ieu nu jadi belenggu nu jadi belenggu teh kuari mah ieu anak berusaha nyana ngalepaskeun belenggu tina anak
geus dirialdohan ku nyana pamajikan lain kudu ditinggalkeun dicerai tapi carana setik-setik supaya pamajikan teh pamajikan urang mah urang paling ge kabutuhan doang koclek beres aduh orang kayak deh kabutuhnya lagi seru apa nah ya di merdekakan terus tina dahareun tina ini mun pambaka terus nya nama usaha wali mah setik-setik ngajauhan keluarga ngajauhan teh batin setik-setik ngajauhan makhluk setik-setik ngajauhan dunia capek tangtuna tapi Allah merek lantarannya anak usaha menjada wajada di usahanya na ngajauhan dunia dibere ku Gusti Allah tersep kana dunia bari dunia na dimomoy ku Allah datang bae terus tidak usaha ngajauhan makhluk dibere ku Allah kanikmatan ngajauhan makhluk kemudian bari makhluk datang bae gitu kene nafsu jeung setan capek pasti kajen kumaha ge nu mantak per detik per menit nya nama terus bae ka Allah terus dikelilingi kunukunyana dipake ka embung lantaran kuat ai ku Allah dibere kuat mah kuat bae muncullah jadi waliun min auliyaillah moal pati-pati diangkat jadi wali lamun nyana teu merdeka nu mantak contoh manuk deres manuk anu di talian mah teh hiberge deres manuk nu di talian sukuna teh hiberge deres manuk anu teu bisa hiber lantaran di kurungan ieu mah manuk geus kaluar ti kurung belengguna geus dilepaskeun masih teu daek hiber kana bae ieulah jelema nu pangbloon-bloon akhirna raja dirinya asa asup nasehatna terus bagi dia bagi ibadah bagi mantap bagi dia bagi ibadah bagi mantap kerajaan diserahkeun ka nu sejen nyana beki mantep jadi raja kamari mah raja teh secara zahir kuari mah raja na jadi raja batin nyana ngabandingkeun tatuan raja ternyata horenganan aslina raja mah horeng jadi kakasih Allah tuh ceknya nikmat orenganan hirup di mana bae ja Allah mah aya kumaha bae ge ja Allah nu ngurus kumaha bae ge ja Allah nu mere kumaha Allah bae Allah ja anu melindungi geus atuh sagala-gala rupa ge ka Allah horeng ieu jadi raja mah geus jadi camat jadi bupati raja lalagaan jadi gubernur jadi presiden raja lalagaan aslina jadi raja mah kos eta tadi mama kiai di luar penjara jeung di jero penjara bakal akur bae sebab hiji ngan ka Allah subhanahu wa ta'ala nu mantak ketika urang aya babandul mahfud ngaranna jelema nu dihinakeun ku pagawean yakni nu dibabandulan ku min ku ila ku an ku ala dan lain sebagainya sarua jeung manuk di talian jangjang di talian sukuna eta adalah teu bisa hihiberan nu kos kitu ngaranna mahfud. Namun aya kiai teu daek hiber teu daek ibadah secara batin eta kiai adalah kiai mahfud ngaranna. Pamarentah mahfud, pedagang mahfud. Mahfud teh kang den hinakeun, kang den asorakeun, kang den gusrukeun, kang den gejeburkeun. Kos gitulah. Jadi horenganan wali mah cicing di mana bae ge mere elmuna ilmu kawalian bae sakumaha jelema ahli politik cicing di mana bae ge nu diomongkeun teh politik bae kajen teuing nya geus panyakitan bengek geus teu kiprah dina politik ketika ditatamuan ku jelema Waalaikumsalam waduh ini sekarang udah sakit iya udah asma udah parah kok ada semenit 2 menit terima ka dituna ngobrol politik deh bae nyana geus setruk geus kieu bae ngagoler bae padahal mah ketika urang datang ka dinya nyana mantan gubernur nyana mantan menteri misalna nyana mantan bupati ketika urang datang ka dinya silaturahmi sakedeung mah ngobrol nu lainna ka dituna politik deui bae ketika jelema ahli ekonomi kajen kuku mage urang namu ka nyana moal kebel ngobrol nu lain mah ka dituna nyaritakeun perkembangan ekonomi urang ku hari malamun namu ka Elias Pikal
sakedeng orang ngobrol nu lain-lain pasti kabelah itu nama ngomongkan tiju bae kajian kuku mage orang lamun namu kasih Supratman si Herman katen kesebelasan Persita Tiasa karangarana gegeraan geraan besok seserian siapa bangun teu nyaho pasti ngobrol kena tentang main bola baik jadi berarti almaru hiji jelema eta teh mah manahaba bareng jeung nu dipake ka resep ku nyana resep politik ngobrol politik nyana resep ekonomi ngobrol ekonomi nyana resep budaya ngobrol budaya kiai ge ka resepna fikih ngobrol fikih bae kiai ka resepna alat ngobrolna alat bae kiai ka resepna usul fikih bae kiai ka resepna hadis ngobrolna hadis bae kiai ka resepna teh ieu mah ka resep nya mah resepna teh mah nyana mah di pendopo bae cara Kipu Doli atuh eta bae jeung Habib Rozak balik dikasih berapa Bib galbengnya dari 10 juta mah 300.000 aja pending jadi beda 300.000 aja kita balik sorangan biak di jalan budak rugi nya 300.000 biak di jalan di akhirat kana neraka geus pokona pangrugi-rugi na jelema aja pending guys pokona aduh jangan kayak ngomong yang mal deui cak yang lain kan emang di ditu naon bae tuh ngaji pedi ngaji yasin sih emang ngaji yasin di itu karena Allah henteu cak mana aya di pendopo karena Allah tsunami bisa tah ieu ge wali mah di mana bae ngembangkeun ilmu kawalian kos dukun hirup di mamana ge ngembangkeun ilmu dukun bae wajan kuku mahal ge urang mah ngobrolkeun batu alimaya sungai darek itu bacannya nama lain wo ieu maunahan ieu batu combong namun ditoelkeun nyileuk ke jelema lamun dikatakeun ngudag ceuk ieu atuh terus bae dukun ngobrol lagi kos kitu bae aja apa ieu anti tembak ieu anti cukur eta perdukunan mah kos kitu bae mantek sing hade eta cincin nu dipake ku Habib Rozak teh lain sambarangan eta mah cincin teh eta waktu gunung meletus eta cincin eta nu kaluar ti gunung teh eta ngan sakikituna eta mah gunung meletus teh lain deuk meletus naon deuk kaluarkeun cincin nu dipake ku Habib Rozak bae eta mah eta dukun lamun ngomong blon pohara ieu lah cenah kieu cincina geus kaluar mah cincin ieu atuh gunungna ge geus teu meletus deui pareta gunung eta dukun geus ngomong pohara amat jadi urang teh ngarasa mau pohara amat teh si cincin pokon ngan sakikituna gunung meletus teh deuk ngaluarkeun ieu doang mentek ieu pohara jasa baheula lamun lampu Aladin digosok-gosok kaluar jin ieu ge sarua naon bedana jeung Aladin eta tah cincin Habib Rozak mun digosok-gosok Masya Allah kaluar naon kiai kaluar di dia sing gerendul sasanggaleun tah eta dukun terus emang kos kitu jelema mah naon anu dikaresepkeun ku nyana di hate eta wali cicing di mana bae mere ilmu kawalian nu mantap urang mun kadatangan Kangjeng Nabi Qadir moal kebal jadi wali urang moal kebel urang kadatangan misalnya sesari pidatullah atuh moal kebel jadi wali moal kebel jadi wali kadatangan ku wali teh jadi wali sebab lamun mere ilmuna nu aya di hatenya na tok urang mantak sok barage urang keur cicing di imah datang ka urang teh kitu kiai udang-udang nu budak hebat pokona ngan Golkar moal kebel sarua urang yang gusruk bae sarua si gade tah tamu teh kos karari itu teh tamu teh datang ka urang teh kumaha datangna nyana mantak datang kitu Kangjeng Nabi Qadir atuh geus lah moal kebel memenitan jadi wali kuneuleuh doang kuneuleuh kajana ngecap saucap bakal jadi wali sepolta eta sebab jaran nu dibawa doa ilmu kawalian ya Allah ya Rabbi urang kadatangan sakedeung maku DPR aju bae guriwol basa salaman sabarut kana ku dari ta sabar aya jipen mah aya dina dirugi bae ngana mah datang gubernur bari ditanya mere sabarang ngaji boro-boro mere ngana henteu tungtung nama hate dangkal dibere henteu eta
kurang kedatangan gue DPR sekali 2 kali ngobrol 3 kali teas teas lain lalagaan teas kurang-kurang nama kula ge rasa asal tas ngobrol we jeung DPR teas hate sebab mawana kadinya bae ieu pangajian endek dimangpaatkeun ku DPR sabaraha kali ngan kula na galak aing kajen aing mah di benduan ge kunyana tok dek dikondisikeun bagaimana cenah kiai anu tidak bagaimana kiai cenah anu tidak urang geus sababar kali DPR ngajakan ka aing teu aing mah kajen kumaha ge moal dek disumbang anu masyarakat dek dibere anu sabaraha cenah kiai nu ngajen teu hayang aing mah geus siana ge teu kudu ngaji geus pokona mah ka ditu babur entak benduan ka kula kajen aing mah di benduan kunyana saulah ku Allah wae aing mah geus ajunna ngomong bu ki uci mah cenah ekstrim asli sabodoh ke di akhirat deuleu ku aing sia ngomongkeun aing awas ya ya emang naon gitu ditimpa ku bontot sia ku aing ieu mah keur carita eta wali datang mere ilmu kawalian nu mentak atur salamna ge urang lamun diatur salaman kiai cenah aya nu atur salam di Jawa Timur kiai anu bunga ka hate kiai anu atur salam kiai anu geus ti lokal luar aju ka dieu ka kiai Jawa Weureut peuh bunga mesti kiai DPR atur salam sial cak DPR teh beuh aing pamenang atuh deuk menang di mana jeung si Manaraka dah cenah aing moal ngaji sanu nita ngaji deui na geus sia aing ulah dikitu-kitu teh aing mah deuk kitu bae aja atun teh jajan lagi manusia yang salamet aing mah keur ngomong bae lantaran eueuh jalan jang ka surga jadi DPR di Indonesia mah sebab naon atuh aing nyaho ja pengkondisian di jerona kajen teh make kopiah make sagala ge jadi jerona mah korupsi tetep celi datang teh korupsi bae ge emang kumaha gitu di jerona maling mun kukula dicaritakeun cara maling nanyana atuh nyaho jasa aja nyaho jasa jadi pemerintah emang teu maraling atuh maling emang kiai nyaho jasa ieu mah lamun dibejakeun lillahi taala nyaho jasa tentang struktur negara nyaho jasa komo di kabupaten mah di urang ieu teh APBD-na teh Tangerang teh 5,7 T 5,7 T Tangerang ieu emang teh aing nyaho aja teh bagus itu aju dikamanakeun ka mana subna tuh nyaho nu kudu yang anu sakayu anu sakieu ieu cicing di imah teh lain cacing-cicingna deh nyaho aing anu mantak ieu pembangunan teh aing mantak wani ge ieu dangkal lamun nyana manggil aing nyaho sia mah lantaran teh nyaho lah ngomong gitu ulah lamun sia ayo pemerintah bro giliran mah dipanggil coba terangkeun moal bisa sia aing mah bisa ye tuh aing teh tuh aju takabur betung nama ngan nyaho lah nyana ngobrol misalna haju pa bener-bener nyahoan kula bahwa nyana maling ye mentak wajar ngomong sautak saeutik mah sebab nyaho gitu cenah kieu menangna ti mana ieu teh mau urang nyaho teh kos kitu rahasia perusahaan kok kiai ngomong kos kitu bongan aing teh dibere pan kunyana ieu mah keur carita ilmu kawalian suka anu mere nyaho kos kitu mana ieu mahfud bil harfi fa huwa ma yufatu bi lepaskeun belenggu urang deuk ka Allah komo urang geus kolot mah geus wajar lepaskeun keur ngorang geus urang ditafak non karena di istighfaran istighfaru kayataju ilal istighfar cek situ rubaiah istighfar siapa butuh karena di istighfaran sebab naon istighfar urang malalagaan pan nah nu mantak urang kuari ngaistighfaran nu baheula geus duh aing baheula mah sabenerna mah hayang dunia hayang campur jeung makhluk rugi sabaraha umur dipake rurugian geus kajian Gusti Ampura mulai ti kuari lepaskeun belenggu urang jeung dunia lepaskeun jeung makhluk lepaskeun geura belajar lalaunan setik jak kuncina mah eta kajen ku kumaha ge naon gitu ngaranna bantulah ku zikir ku urang ka Gusti Allah sedengkeun dina ilmu kawalian zikir teh kapan tahap-tahap mimiti zikir lisan jang urang la ilaha illallah naik zikir tarekat Allah naik engke zikirna kalubhu Allah naik engke ka dituju ka sir eta teh bakalna hu
bisa dipindahkan itu bisa pindah sorangan kayak perkembangan anak jalan-malamun dzikirna la ilaha illallah jadi bakal kos gitu tingkahna ditaikeun lamun geus jadi bakal kos kitu ge mun jadi bakal kos satungtung can kadeuleur lamun kitu kos kitu atuh moal cara tangkal kayu be lamun ka tetanggal be lamun ku urang kakarak dipelak engke ke sirungan berarti kan nyaho jadi ta urang ke sirungan gede berarti perkembangan kahandapna karena kanyahoan berarti kan kudu ditingkatkeun ku urang nah eta sarua datang ka kembangan ke lain deui datang ka buahan ke lain deui kitulah dina zikir nu mantak lain bantrak-bantrakeun cara napasna cara pereumna meremkeun mata ieu meremkeun mata hate dan lain-lain sebagainya mantak Kangjeng Nabi nyarita mutu qabla an tamut paehlah maneh memeh maeh paneh titah paeh ti heula memeh paeh beneran kudu kumaha eta atuh mau golok bae urang atuh udah bunuh diri bae lain gitu tetap kudu aya nu ngabimbing cik maehan teh maehan naon ieu teh maehan tina kahayang nafsu-nafsu gitulah ieu mah keur carita horenganan aya ilmu fikih aya ilmu tauhid aya ilmu tasawuf aya ilmu thariqah aya ilmu makrifat aya nu ngabimbing-ngabimbingna ilah kudu kaluar tina belenggu lepaskeun belenggu lalaunan sanajan urang teu berthariqah ngalepaskeun belenggu bakal nikmat bae bakal limat kajen kumaha ge ne wa amma ma yufadu wallahu a'lam